Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Syarah Sulamut Taufik bagian halaman 57. Hancana wa yajibu aidon ala zauji. Qala al-mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sarang wajib aydon kalawan deui ala zauji kasalaki naon mahruha ngamas kawinan itu zaujah. Ay zaujati tegesna pamajikan. Paya taqarraru mangka tumetep itu mahar biwatin kalawan wati. Wa in haruma jeung sanajan haram liwukuihi kana nibakeunana itu wati fi haidin dina waktu haid. Au duburin atanapi dina dubur walau bidunin tisarin jeung sanajan eta kalawan henteu gaceng. Aduh ampura ieu. Tunuh ya. Listifai muqabalatin karena nyumponanana ngabandingan mahar wahwa sareng ari itu istifa teh tawat uwati bihilafis tidkhalil mani kuperbeda nyuprih ngasupkeunana mani fa innahu dasanyana itu mahar eta la yataqarraru henteu tumetep itu mahar bidzalika ku itu istidkhal. Wa yataqarraru jeung tumetep itu mahar aydan deui bimautin kusabab maut liha bimautin kusabab maut li ahadihima kasalasa hijina itu zauj jeung zaujah qoblal wati dina samemeh wati walau bi qatlin jeung sanajan eta kalawan dibunuh pinikahin sahihin dina nikah anu sahih. Lintiha il uqdi karena beres na akad bihi kalawan itu mahar wal mahru jeung ari mahar aita atiyatun pamere minallahi ta'ala ti Allah ta'ala la fi muqabalati syai'in lain dina ngabandinganana perkara li anna zaujata karena saestuna ari pamajikan eta tastamta'u ngeunahan itu zaujah bihi kalawan itu mahar kama yastamta'u seperti yen ninikmatan atawa ngeunaan itu zauj biha kalawan itu zaujah. Nah jadi zaujah ninikmatanana teh ku pedah meunang mahar, zauj ninikmatanana teh ku pedah meunang zaujah, matak zaujah kudu tamkin. Bal aksaro barika leuwih loba itu istimta ida stamta'a di mana-mana ngalap suka itu zauj haka itu zaujah. Bikodo isyahwatiha kalawan nyumponan syahwatna itu zaujah. Gitu cenah. Wa bitaruddudi dzakari jengku bulak-balikna dzakar piparjiharina parjina itu zaujah. Nah berenjau zahmanya salaki mah capek nyeri cangkeng jeung segala rupa. Wa bisaroya nilmani jengku berjalanan caimani piha dina itu farji. Wastimta ahu jeng nyuprih ngenah na itu zaud bil awalain kunu awal dua pakotungkul. Pal mahru mangka ari mahar eta la fi muqabalati syai'in lain dina ngabandingan hiji perkara. Wa maqauluhum jeung anapon ari dawuhanana para ulama listifa'i muqabalatin lafad listifa'i muqabalatin bahwa mangka eta ari itu kaul eta teh amrun urusan bihasa bidzahir kalawan ngitung zahir. Ya Allah tunuh. Wa yajibu sarang wajib aydan kalawan deui alaihi kaitu si zauj aye zauji tegasna kasalaki laha manfaat kaitu zaujah aye li zaujati tegasna pikeun pamajikan naon mut'atun pangbubungah
Wahia sarang ari itu mut'ah teta malun harta fi muqabalatil wasati dina ngalawanan malawana ngabandingan tau dina ngabandingan tina pegatna awewe atau pirakun. Ama sapertikeun perkara kala nu parantos ngadawuhkeun hukana itu masa Syaikhuna guru urang sadayana Ahmadun Nahrawi tegasna Syekh Ahmad An-Nahrawi. Wal wasatu jeung ari lapad wasah teh hiay tari tu wasah teh tal in kita ngunarima pegat wa bangunda jeung jauh naon al qalbu hatena itu zauj anil mahabati tina resep geus teresep ka zaujah teh mantak dinaon di mut'ah artina di mut'ah teh dipirak tapi bake bere naon mere pangbubungah pedah dipirak cacat atau awe geus jandes mah tuh. Wahia sarang ari itu lain kadinya intolako lamunalak itu zauj haka itu zaujah kola paratos ngadawus Allah Ta'ala Allah Ta'ala wat lil mutolakoti mataun walil mutolakoti jengeta tetepi kenawewe anu ditalak mataun ari pangbubunga bil marupi kalawan hade kola paratos ngadawukan hukana itu kaul sal husni mam husni. Wal purkotu jeng ari pirak eta dorbani kabagi dua warna pir purkotun tegesna kahiji pirak tahsilu anu hasil itu purkoti bil maut iku sabab maut falatu jibu mangkanta wajib naun mut'atun pang bubungah bil ijma kalawan ijma sanweka bungah genana mitohana mamun mitohana ges maut isarwa kuala parantas ges ngadawuhkan sa nawawi imam nawawi wa furqatu tuar furqatun jeung nomor kadua pirak tasul anu hasil itu furqatu fil hayati dina waktu hirup katolaki sapertikeun ditalak fa ing kana mangkalamun bukti itu tolak teta qabla duhuli dina samemeh jima nudhira tah ditingali itu tolak teh in lam ya yuta syattor lamun teu disisihkeun atawa ditengahkeun naon almahrum mahar palaha mangka eta tetep ka itu manfaat ka itu si zaujah teh almut'atu ari mut'ah wa indu satur jeung lamun wa indu satur jeung lamun dipisahkeun atawa ditengahkeun itu mahar fala mut'ata mangka teu mut'ah eta tetep tinggal pilih-pilih we da aya candi jima mah dibalikeun naon dibalikeun mahar setengahna dibalikkan mahar setengah mana kita lengit aduhnya kicap saya tiki lengit kertunduh mah falamut atalaha falamut atalaha alal masyhur numutkan kaul masyhur wa ingkana jeng lamun bukti itu tolak ta'eta ba'da duhuli dinasabada jima falaha mangka eta tetap kaitu zaujah almut atu arimut ah alal agahar numutkan kaul anulawih dhohir mahar mah henteu dibikeun ngan mutnah wal hulu jeung ari ngahulu eta katolaki sapertikeun tolak alasoe numutkeun kaul sae hulu teh meuli talak sok arek ditalak kan anjeun atawa pamajikan kudu mere sesuatu dipenta ku zauj arek ditalak asal minta mobil datangkeun mobil ku pamajikan teh talak we. Walam jeung kanyahukeun ku anjeun anal mut'ata saya sunah ari pangbubungah mut'ah teh yastawi eta sarua pihadina itu mut'ah saha muslimun muslim wa dhimi jeung kafir dhimi wal hurru jeung anu merdeka wal abidu jeung abid wal hurratu jeung awewe anu merdeka wal amatu jeung amat wa hiya sareng ari itu mut'ah teh tapi kasbil abdi dina kasabna abid wali sayyidil umat jeung ka sayyidna umat amat kal mahri saper eta sapertikeun mahar wa yustahabu jeung disunatkeun fil mut'ati dina mut'ah naon alatan kuso yen ulah kurang itu mut'ah an salasina tina 30 naonana dirhaman dirhamna jadi ulah kurang tina sabra 30 dirham wa amal wajib jeung anapon ari anu wajib
Fa in taradaya maka lamun silih ridho itu zauj jeung zaujah bisaeun ku hiji perkara. Pada kamangka eta zahir itu taradaya. Wa in tanazaa jeung lamun parebutan itu sejauh jeung zaujah qodroha tah ngira-ngira qodaro tah ngira-ngirakeun hakana itu mutasal qodi-qodi. Pantasna jadi bari mutasal hukum sabaraha yawe kieu ah itu. Bi ijtihadihi kalawan ijtihadna itu qodi ala sahih numutkeun kaul sahih. Wa yutabaru jeung diitung naon halu hataluhuma tingkahna itu zaujeng jawaza ala sahih numutkeun kaul sahih. Wa yajuzu jeung meunang naon antuzada yen ditambahan naon almutatu pangbubungah ala nisfi mahrihana tepan kana satengah maharna itu zaujah ala sahih numutkeun kaul sahih. Wa fi qaulin jeung eta tetep dina hiji qaul yustaratu ari alafa yustaratu yustaratu disyaratkeun naon ala tazida yen henteu nambahan itu mut'ah atawa ulah nambahan itu mut'ah ala nisfi kana setengah min sidaki hatina maharna itu zaujah. Wa fi qaulin ahur jeung eta tetep dina qaul anu sejen ari aya alafa yustaratu yusaratu disaratkan naon antan kusoyen ngurangan itu mutah adinis fitina setengah na itu mahar. Wallahu jengari gusti Allah eta alamu maha uninga Allah intaha paragat itu kawal cekapulah sakitulah wayajibu ala malikil abid. Wallahu alamu bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.